Lain akur-akur anjing aing lieur. Lieur naon? Lieur ngobrol jeung si itu. Mana lieur? Heeh, uyuhanna sih mah kuat goblok. Nah, apa nyaho si teh budeg? Yeuh, lamun maneh hayang apa? Sia budeg ti leutik. Kabayang dititah meuli beas deur meuli keusik. Tina rek nyangu jadi nyieun saung. Iwati aing wungkul bisa ngobrol jeung sia mah. Naha, sabab aing mah boga carana. Carana kumaha? Tempo, lamun hayang nyambung tempo. Hei, naon? Kumar kali katung, tungala atung, tungala atung, embruk embruk, embruk embruk. Weh. Oh, jadi urang ayeuna teh rek indit ka Tegal Kurusetra nyaeta ngiluan perang Bratayuda. Dengekeun. Ngalawan saha ieu perang teh? Tahu bulat.